Nalika budak angon digodog di kawah Chandra di muka, ngejerit maratan langit, ngociak maratan jagat, nandangan tunggara anu kabina-bina, nyeri anu kabina-bina. Ampun emak bapak, hampura kaula nu jadi anak geus gagal janten manusia. Kaula nu lamokot ku dosa emak bapak, hampura. Gusti, tobat abdi tina samudaya ning kalepatan. Gusti, anu ngoyak-ngoyak jantung abdi. Gusti, anu ngusik balikeun abdi. Ampun, tobat Gusti, ampun. Ampun. Bade di hidung, bade di berem, bade di bodas nyanggakeun sadaya-daya. Bade di cacang di walang nyanggakeun sadaya-daya. Teu daya teu upaya angin ku kersaning Gusti. Gusti anu usik balikeun abdi, ampun, tobat. Moal deui ngalakukeun kesalahan Gusti, ampun. Ampun, ya panas Gusti kawah Chandra di muka teh panas anu kabina-bina. Ampun, tobat Gusti, ampun. Ampun, tobat Gusti. Gusti anu maha suci, Gusti nu maha agung, Gusti nu maha kawasa, bisa tobat nusa tobat-tobatna, ampun. Karaosku abdi ieu kawah Chandra di muka, dosa kieu panas kabina-bina, teu kiat abdi, teu kiat Gusti. Ampun, tobat, ampun, tobat. Tobat panas. Ampun, Mak, Bapak, ampun, ampun. Ieu sastra jingga budak angon ngararasakeun panasna ngagolakna kawah Chandra di muka. Akhirna ieu budak angon sastra jingga ngalempreh tempeh-empeh teu walakaya. Lir ibarat kapas kaibunan, teu walakaya, teu usik teu malik, ngan saukur ngalempreh pasrah nu kacida pasrah-pasrahna. Nanging ti kaanggangan Sang Hyang Tunggal marentahkeun ka ieu kawah Chandra di muka, supaya ieu panasna apseuna kawah Chandra di muka waktuna tiis karasana ku budak angon sastra jingga. Sareng Sang Hyang Tunggal
ngutus Sang Hyang Betara Ismaya atanapi Semar Badranaya supaya ngadampingi ti kaanggangan anu jadi budak angon sastra jingga. Ti kaanggangan ieu Semar Badranaya kumargita aya Semar, ia dianggap Semar. Wahai anak king, budak angon sastra jingga, kaula bagja boga anak ayeuna anjeun geus lulus tina ujian. Hudang ayeuna sampean anjeun geus waktuna hudang. Yap, geura hudang geura banyak ieu Kawah Candra di muka, geura ngalalakon anu anyar, geura ngalalakon dina judul pajajaran anyar, hudang hidap. Ia bekal ti kaula nu jadi bapa. Cacian dan pujian hanyalah suara, ulah bangga lamun dipuji, ulah nyeri hate lamun dicaci, dimaki, dipitnah. Tah eta bakal keur anjeun hudang anjeun budak angon sastra jingga. Jeng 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 jeng. Ieu sastra jingga ngararasakeun aneh nu kacida anehna, sabab seuneu Kawah Candra di muka teh ngadadak niisan. Ti kaanggangan aya sora kolot anu kacida nenangkeun ieu batena. Hatena, pikirana, batinna kacida tenang nu satenang-tenangna. Sanggeus kitu ieu sastra jingga budak angon banyak ti Kawah Candra di muka. Jeng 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 teng. Gitu. Alah, ieu seuneu api Kawah Candra di muka ngadadak tiis. Terus aya sora kolot anu ngahudangkeun ieu kuring. Ieu kuring awak jadi hararampang kieu. Aduh, saha ieu kolot? Ayeuna kuring arek nyusul hayang mulang tarima, hayang sujud di ieu lahunan nu jadi sora eta. Saha ieu sora? Akhirna ieu budak angon sastra jingga rep sidakep sinuku tunggal mepet banyu bersemedi tapa brata hayang apal saha sora kolot anu geus ngajait tina Kawah Candra di muka. Shit. Sampai di sini dulu pemirsa, kisah berlanjut. Iya, kisah budak angon sastra jingga lalakona diacak. Iya, terusan tinu nuju macul sabulan kapungkur. Urang teraskeun deui dina cerita kapan-kapan ya, walaupun ceritanya diacak, yang penting happy ngonten. Gitu. Ayeuna sekedap deui empu dongeng bade ka sawah, bade macul, bade melak palawija, bade ngagembuk pare. Dicukupkan sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu.